Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji kalian sungguh urang sangakeun ka Allah anu Maha Ghafur anu mana bisabab ya wasilah Allah parantos makrin irodah ka urang sadayana dina usaha. Nupa mudah-mudahan urang awak sehat cak jago ringkas lalu babeas lalu badiut kertas yaitu semoga anggeras pamajikan beras tur beras amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimah rahimahumullah. Anu kaduana sholawat wa salam nu urang curah limpahkeun ka Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu manehna sabab ya mantena urang sadayana masih kabulekeran ku syafaatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Eta kira-kira hayang disyafaatan. Hayang banyak. Hadirin kaum muslimin wal muslimah. Nutur kana halna kewajiban salat anu lewat ngandikakeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uma as-salatu imanud din, paman aku maha faqad aqamad din, wa man taraka faqad hadamad din. Ari salat eta tihangna agama, maka saha-saha jalma anu ngadegkeun kana salat, maka eta sujalma teh ngadegkeun kana agama. Kadang-kadang jalma teh anu ningalkeun berarti mah teh ngadegkeun kana agama. Islam lain Islam. Sosok tarak utama lain merenang rumah KTP sabalikna cenah saha-saha jalma anu ninggal kana sholat mangka eta si jalma teh ngarobohkeun kana agama Islam Islam sholat tarak utama Islam KTP gitu tah jeung ngandikakeun di cenah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha pangandikana man taroka sholata mutami dan pakot kafaro jiharon kon kafaro jiharon saha-saha jalma anu ninggal kana salat dengan secara sengaja ku sengaja ieu mah mangka eta si jalma teh tingkahna kufur. Aku mudah-mudahan jangan sing dijauhkeun tah kana tingkah kekufuran naudzubillah min dzalik. Terus aya di cenah yaitu awalu mayusabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in naqasat faqad khaba wa khasira. Ari anu mimiti diperiksa jeung urang mah ari anu mimiti diperiksa tina amalna pirang-pirang jalma di muka bumi dina poénan kiamat teh nyaeta pangpertamanan diperiksa teh dina masalah salat. Sholat nasa nyata sholat pirang-pirang jalma mu'minat kira-kira sampurna tuh di sholat. Namun tema sholat nasa sampurna insya Allah bakal ditambih itu fokus ya Allah. Namun tema sholat nasa si jalma sampurna maka pasti gitu insya Allah bakal ditambih fokus ya Allah. Karena pada melan sholatnya diganjar pada melan oge digaji. Nah namun misalkan urang hayang menang gaji sing haji sing gede berarti dina masalah gawe oge kudu mantep kudu sampurna imah gawe ngepel hayang ka gaji 500.000 mahal mungkin mantap aya bahasa sina al ujro bi qadri al masyakkat buruhan urang mah kumaha ka masyakkatan urang kitu gawena berat gajina gede gawena hampang gajina sadiki kitu amalna baik ya mantap sampurna mangka insyaallah pahala oge sampurna tikus ya Allah bakal bere jeung diganjar. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Cukup sekian dan terima kasih. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.